gerak unjukan ngadehes keramanya gelis kasep nyuhun ke dihapunten sok mana ngadehes ngadehes nah itu sok nyuhun ke dihapunten ya syuhun ke doa na tinu jantan rama hidung ke tunggul narahayu bapak tetekal darajat mual ayah hidupnya muntu ayah anu jadi bapak kedah hormat kesepuhnya sok tulis kasih bapak hapunkan asaran teteh-teteh seir kalepatan dah tulis kasih ku bapak joakannya dina ngguning balayar teh hidup teh cingkul ujung kebangsaan sok ku bapak di doa ditiup mun-munan hati ku bapak alhamdulillah cekan ayana gantosannya gak ayana mah gaduh ramateh teh hiji dua nah ulah dianggap mitoha ngalih-ngalih ya gantosan gaduh ramateh dua ayana namanya sami kita hormat suh suhunkan hapunten pido anak cina gedar satunya dah kasih tulis ku bapak didoakan moga hidup cik cing ayah dina kabar cengkak alhamdulillah cekak tuh ayahnya saat kos karamate ayah mamahnya tuh mamah araya kene bapak lagi sekali dia mangga lagi mamah mangga dede gantos mana jadi sok gelis kasep gerak unjukan ke mamahnya pan hidung ke tunggul narahayu bapak teh kakak ngedarajat gelis kasep kanu jadi hidung teh kade oh maupun hidup rek ngenyerikin hati nama palias ya sok geras dehesan mau jadi mamahnya suhunkan dihapunkan ke mama nyuhunkan doa anak ke mamahnya mama tete sareng aa nyuhun ngapunten pan baheula mah hidep teh rek tuang diwapan rek ibak-ibakan kantenan nuju teu damang mah nya ih nu jadi indung mah rido najan ku hidep diri riweuh ogé sok deuseun nyuhun dihapunten nah gantos saminya itu hiji enak maka dua mamah dua bra gelis kasih moga-moga hidup di nambah sagara ajarku cinta nemu jangka pekerjaan alhamdulillah salim hula salim hula salim hula bra sungkem tuntas sekasan ayna hidup pergi sawer ku mamah jeung bapanya yuk urang sawer nah gitu nah, anu bade ngawurna jadi tuh we dipayun ka mamah sareng bapa anu bade ngawur nya iya mah mohon di panggung lu bade ngawur mamanga bade di panggung bade di handap mangga supados ngawurna ka ditu ka dieu panganten bade dieu we kawatos lebih teuing nya sok gelis kasep linggih hidep hai dia tadi guys sok mamah ka dieu mah mamahna di dieu
Tuh, urang saksian ku mama hidupnya, oke ku bapak hidup hidupnya ada rek di sawer. Sawer teh hukumna teh wajib dalah teh sunat-sunat acan. Dalah teh di sawer, oke insyaallah moalna nanung ieu mah salaku pepatah ti nu janten ibu ramah hidup keur hidup duaan umumna kanggo urang sadayana. Upami nu ngawur mah nu seueurna mah dipayun we. Mohon kapal ditu mah. Bade aya di dieu sakedik mangga. Nah, cepang ka mama pasihan. Pasihan mah sapau. Jadi bade dipayun mangga. Ambil dia mah. Nyawir nama di luhurnya usaha Bapak Haririn sok gelis gerak ada mungkin oke baru ditaruh seorang-seorangnya upami tiasa ngajawab AA oke serang tete oke ayah hadiah upami tiasa ngewalernya bakal ditaruh bismillahirrahmanirrahim. Satu acan beres sawer, moal ulah waka diawurkeun. Nah, numawi panohon anu kasadayana, hoyong jep heula repehnya, pan sawer teh papatah kena didangukeun. Upami ribut mah, moal waka dikawitan. Kacapi suling mah cekap kok, di off-white. Nukuh kau nukapungkur amit medarkan jalarin